kamarana aing gablek pagawe teh ulah saholeueun. Sok deleukeun anu nyingkang geus rek angeus. Panyaho meureun teh pagawean teh? Gaweaneun. Kemarin tuh ka mana si tulang kehet deh. Babal negara radag ukur kitu we meureun. Tadi dia nu gadag teh sorangan we. Pagawe muning sorangan. Anu matur jang posisi sorangan. Nah kamarana ieu barudak negara radag. Narinyat teu gadag teh. Ah, goblok dasar. Kieu carana mah ku aing kudu riungkeun ieu mah. Tulang kehet. Rempok ke negara wete ya. Ada jangnya udah diturutan si Seri mas. Carana mah bener ya mah gara-gara si Sedi mah bener ya mah kudu diriungkeun goblok dia mah mah kabalegan teu diriungkeun mah barudak teh tuh kacan mararantau keneh wae ieu kararadagna da kumaha tuh mah balik ge carana mah diriungkeun da atuh barudak teh gara roblog atuh da karena maneh Sujang Bah, lila lila sidik neangan anu gawe pun bieu teh araruh tadaratang bah bosan bah atuh melilang layangan sak hodi mah apa aya lain sabaraha sakodi teh sabaraha hiji apa tuh nya apa lah tuh 5 si Bobo 5 naon si lain ya sakodi teh sakieu ya wah maknya lur si eta bah orang madek kahana pula rek naon si lain kena bancet dek burak iya mah anak kitu we kadang hajung kitu ieur ieu mah kuncir insuludan teh aya we pamolahna teh dasar incu-incuan bah ulah poho lang layangan sakodi 5 mun bawa ya teh mengke urang teh dek nepungan teh kamari enak aduh masih dicarekan urang teh kudu nungan teh kumaha teh enak kewe itu ngadogan geus juragan lah da apal sorangan meureun adat juragan kumaha baiklah ayo urang cobaan ayo hari kitu mah tuh juragan mana juragan teh lah molor gitu juragannya gegeroan teh aduh Baba sia ai sia ngadon ka mana ngadon lumpat ku aing di geroan teh lu balik mana udah aing lu kamari teh meulurun teh ampura juragan tuh da kamari teh aduh sorangan teh da juragan tuh makan wae atuh jadi kamari teh di beureuyan we sorangan teh cici tuh jempe aing teh jempe aing kumaha apa ngomong ke maneh nya aing pangmalikan hulu dah yang udud sok
Urut aing aya saya ngirim. Cek bari basana mah. Coba. Sok. Nah, kakak molor atuh ditutup-tutup elodan hirup karek kitu wae. Hampura juragan kamari teh kasarean urang teh hanapeun cau. Aduh, aslinya. Kasarean do. Tingali pagawean ku kuai gak kaberes ku sorangan ngage merat oge. Jeung amek-amekan tuh da juragan teh. Kasorangan teh jeung tunu geus ngarona kumaha atuh? Geus sare. Kita mani anu ngamak-amakan mah rek kumaha? Kang berang, katakan tepugu gitu tah kita elodan. Aing kudu kumaha atuh sia teh? Dewek isu keneh tadi ningali ka kabon. Ningali nu nyingka sorangan. Nu ngamasin sorangan. Iwati nu mararacu kapan apa mulai si lain nu logona teh. Nah, si lain kakak eueuh. Kumaha kalakuan teh elodan kitu si lain? Aing amek teh lain ku amek-amek, nah aing teh kunyaah ka si lain teh. Kudu kumaha aing teh kitu salah kieu lain. Sok ngomong rek ngomong kumaha ayeuna. Yo, karasa baru kemana aja hayang naon oge cik bari ku aing di keduran. Aing mi hape atuh, pertanyaan aing. Bingung aing ngasih lain mah. Kudu kumaha aing teh? Nyampura tuh juragan. Nah juragan amek-amekan wae atuh kasorangan teh. Nah kudu kumaha sorangan sok. Juragan nitah kitu digugu, nitah kieu digugu. Juragan hayang kumaha atuh kasorangan teh? Ai si lain. Kamari kagas ka aing ka kamari ka makai. Aing kudu kumaha? Aing rek kitu rek kieu si lain rek kitu rek kieu. Aing kumaha? Si lain apana? Nah, aing mah mi hape bener. Pagawean sok pagawean barudak ayeuna sok beresan. Pari maneh teh ditugaskeun ku aing teh sok urus barudak. Pangobatan, erek ngebor, erek ngobat. Nya hampura we juragan kamari teh heuh sorangan teh heuh ka juragannya aya kamari teh meuli udud sorangan elodan tah ayeuna mah ieu duitna juragan tuh juragan duitna Nah, aing teh meureun duit 100.000 ayeuna jadi 50.000. Di mana kan si aing ya duitna? heuh teh ka mana juragan murah meureunnan 50 deh mah. Ai sia di mana teuing duit 100.000 jadi 50.000 murah. Cing nu bacet ngomong teh. Kumaha ieu aturanna? Di mana kan si aing 50.000 deui? Akan bae juragan. Duit nu murah 50 mangke we di teangan. Si goblok. Dia 100.000 manjanji 50.000. Aing mana curiga jadi beli sesuatu si anjing teh. Aya geus lah ayeuna mah. Kan bae lah masih lain weh. Bieur dewek mah mikiranna oge masih lain mah. Ya weh ayeuna mah dewek teh yang nyaho. Pokona mah ceuk kitu ceuk si lain kasih RT unit kudu bawa keresek. Pokona mah. Nah, maka jeung kudu make rese ka RT juragan. Nah isi lain nggak jawab gitu. Apa nyaho bari si lain? Patar aing teh gambar di ditu di dieu di kedua dewek kan di kolot. Mua keresekan, lo mau temu keresek. Gas cek itu cek ieu air mah juk si lain unit kasih RT. Bawa itu surat pajak ka dieu. Nya. Laporan cek itu cek ieu si lain laporan ka dewek. Nya. Hah, gitu Ya. weh. Sok itu arah unit ayeuna mah. Kira ini gitu kasih RT. Cokot gitu surat pajak. Omat bawa keresek. Nya. Nya, Siap. siap. Itu sok. Nya. Dasar gunungan gede amak, ngan ngamak jeung ngamak we. Asa kulieur. Nya, iki cek urang ge, dasar boga dunungan gede amak. Cek urang ge bakal dicarekan. Kumaha ayeuna geus kieu sok. Sarua urangnya lieur sidik ana pikiran juragan apa sorangan meureun. Heuh nyata ki urang teh geus kieu dunungan teh nyarekan we. Urang teh kitu. Geus satu ah tong dipikiran.
bisa jadi stres karena sirah. Oh bener ya. Geus cewek marek ke dieu. Videonya rekam mana? Ayo urang mendek nguseup Angkat angkat tarik gitu mah. ieu buka dunungan teh